ayeuna loba pisan nu nyarita acan direngga don panen baju hiji meunang utang yareng baju hiji meunang utang yareng. Zaman ayeuna loba pisan nu nyarita acan direngga don panen baju hiji meunang utang yareng. Jadi jelema teu boga rek nyawa heuweuh tiaya tapaksa nyangan jalan jarne nu jadi andelan. Zaman ayeuna loba pisan nu nyarita acan wireg ngadon panen baju hiji meunang utang jarneng. Jelema teu boga rek nyawa heuweuh tiaya tapaksa nyangan jalan janen nu jadi andelan. Zaman ayeuna loba pisan nu nyarita acan direng ngadon panen baju hiji meunang utang yareng baju hiji meunang utang yareng. Yeah.
Terima kasih.